أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi urang teh bangga guru-guru anu sakitu waspada. Nah, alhamdulillah. Hiji. Nu kadua. Murid itu di antara cirinya harus bisa tajasud tinggal wujud. Ngomong aneh kayak ngarah payu. Ayo ngomong nu sapa ngomong payu. Ngomong nu eueuh di dieu mursyid guru ruh itu harus bisa tajasud indah wujud hartosna sanaos teu ka mana-mana tapi bisa aya di mana guru urang teh kitu abah awas teh mana buktina mati kita buktikan. Hiji Pak Anang orang Bandung asiros cakat UIN Bandung ngawa kasih kuring Ustaz nuju aya di Sinarasan teh aduh Pak abdi nuju di Tasik dupi abah aya teh ieu nuju sareng abdi nuju mana kibat dinten Senin tahun 2014 abah hanon ngantunkeun 2011 sampai Pak bade ka ieu mah ku abdi didugikeun ku simpul didugikeun abah punten bade aya tamu tiba bisa cek sinak pasantren bapak bade ka rumah sakit heula ngalomong ibu waktu itu umi panang sampai ke pasantren saur abah mohon atuh nuhun dugi ka Sinarasa. Di Sinarasa teh di masjid aya ruangan khusus, ruangan kiswah melebat ka masjid paling kiri. Aya kain kiswah teh Bapak Ibu, kain tilas tutup makam Syekh Abdul Qadir di Baghdad. Waktu abah awas 2012 jaroh kain itu 28 bulan eta kain tutup makam Syekh Abdul Qadir teh dipasikeun ka awas. Aya di Ciceuri. Para pejabat sawai ku abah sok tukang kiswah. Ek naon kadinya? Malah barokah. Sadaya umat Islam nu ahlu sunnah wal jamaah pasti sok tawasul ka Syekh Abdul. Tuh kiswahna di ditu. Dugi we Pak Anang teh. Jeung hiji jalmi nu teu percanten bahwa abah awas pelanjut ka mursidan abah anu namina Pak Thomas. Cepanan sudah kat kasimpulin ada nih eta abi nyanak Pak Thomas saha Pak Thomas teh eta di zaman abah anom atau ditalkin mung mas ngantunkeun bangsa abah anom maneh ngacan percayaeun yen pelanjut bangsa abah anom teh bangsa abah awas terus kumaha cek abdi teh Pak Thomas bade ngiring ka Sinarasa nolarang teh kieu cenah ya punten panang abi teh bujang-bujang yakin ka abah awas teh ragu gitu. Eta mah hak pribadi pasti karek nongengan oge. Saur Pak Anang kieu ku cek ih da abi mah ngajak ka Cicereu teh lain kudu yakin bahwa abah awas kudu disanes ngajak silaturahmi. Silaturahmi cek aing nanya cek didinya Islam lain mohon ai silaturahmi alus henteu. Ya eta ngajak silaturahmi eta mah rek uih di Ciceuri jadi yakin jang didinya rek henteu jang didinya rek moal gitu nya tuh hayu ngiring we ya sepakat para kiai silaturahmi sae henteu sae henteu bubar nanaonan kieu berangkat teh Pak Thomas teh dugi ka Sinarasa pangsa abah masih di Tasik untuk panahor di dinya ngarantosan pangsa abah. Selama ngantosan pangrasa abah cek Pak Anang akan kira lagu nggak panjang nih urang cenah bari ngantosan abah urang ka kiswah yuk kiswah teh panang itu cenah kain tutup makam Syekh Abdul Qadir urang berkah itu urang nantepan ayo Pak Thomas gitu salat naon cek Pak Thomas teh salat hajat we itu cenah terus salat teh naon ngadoa masing-masing we ngadoa mah ngantri dah tempat na ali Pak Anang di payun teras nu sanesna lungsur Pak Anang kaleuwah ngantosan Pak Thomas pangpangkarna Pak Thomas lebet di kiswah teh neng pengakuan Pak Thomas tentang abah awas tajasud inggal wujud abah anom tajasud ba'dal wujud tajasud inggal wujud mah aya di mana-mana walaupun teu ka mana-mana
tajasud ba'dal wujud mah lahir kamu ka bumi walaupun tos nyantunkeun. Seperti Syekh Qadir, seperti Abah Anom. Tuturkeun di carita, lamun hayang kabuka. Tek saredar atuh eta. Ulah kahalangan. Nu sanes ngantos di luar. Pak Thomas dilebet. Sumpi para sahabat mas. Pak Thomas dilebetkan nih. Pas turu-turu aya tamu saudara abah teh. Salih. Ayo. Di sana sadaya kamar dosa. Ngobrol sareng abah teh hampir saja. Pak Thomas teh acan kaluar. Masih kena di kiswah. Cek Pak anak teh namanya dia emot kan. Pak Thomas ka mana? Jadi tuh kan. Iya teh cenah kenaon meninggal teuing. Saurang teh itu lupa. Kerek dibuka. Punten ya. Ruang kiswah teh punten Pak Kiai. Kirang lampu sakieu lah. Dipantau tah pantau eta ka AA ka dieu. Pantau eta. Kirang langkung sakieu paling oge atuh 3 meter ka 3 meter kirang langkung. Contoh pantauna ti dieu ruangan kadinya. Reket dibuka. Ai pas dibuka teh Bapak Ibu, Pak Thomas teh nuju nyungsruk, nuju ceurik. Nuju gagal deui nangis. Ceuk eta Rencana Pak Thomas, ayo abah terus sumpit. Kunaon sih? Jadi, ayo nama yakin, abah aos teh lanjut abah. Ya gitu aya naon. Tadi praktek. Ieu segi opat, rangka besi segi opat. Nah, kiswah teh dikitukeun. Siga kubus we segi opat. Dilebet mah kosong teh naon. Pak Thomas natepan di dia, pan dia cekap ku duaaneun tah. Dua. Pengker 3. 2 genep. Pak Thomas, Bapak Ibu, saur Pak Thomas ka eta jalmi. Tadi pas urang rek salat, kakarake takbiratul ihram, kakar Allah. Teu acambar. Pandangan masih di luhur karena Allah. Subhanallah. Abah Anom keluar di ruangan eta kiswah. Catat 2014, Abah Anom ngaturkeun 2011. Nah jurig eta. Lamun di dia aya murid Abah Anom, saudara tidak percaya, putus di Abah Anom. Kudunya ho sarerea, mursyid teh bisa tajasud badal wujud. Lahir kamu ka bumi, tapi lahiran jangan nunjukkeun saha nu butuh pelanjut mantenanana. Tuh para radu jering, entah para radu. Mayasa yahdillahu linurihi. Mayasa, nu teu mayasa moal masing kurang dia jadi emat. Abah Anom hadir bah. Tek naon? Minta nomor. Caur Pak Thomas, Bapak Ibu, kakara kuing cenah Allah. Pangrasa Abah Anom kaluar. Nganggo punten, nganggo udeng, nganggo jas batik. Batik panjang, lebet nganggo gamis. Mayun Bapak Thomas cek nu nanya terus Abah Anom kumaha lah upami nyarios teu nyarios mu ekspresi pangrasa Abah Anom mangut jiga nu ngece kieu upami dicarioskeun mah mana can percaya kene kaos tapi teu nyarios ekspresinya ngece ngahina ngaledek saatos itu Bapak Ibu ceurik Pak Thomas telami henteu langkung 3 menit pangrasa Abah Anom lebet deui ka ruangan kayak dia lebet deui tidak lewat dari 1 menit pangrasa Abah awas keluar ti dinya padahal Abah awas keur ngobrol jeung Ikhwan 2014 tak kenal tak sayang kalah ngahina kalah ngaulahkeun teu wawuh salira leuwih ti kitu ge dihampura teu wawuh datang ka dia Daniel mere wau. Jamu elek teruskeun nu moal terserah Anda. Abah awas bisa tajasud indal hiji. Nu kadua Habibidan nu ngalaman di Bandung. Di soreang Masjid Muhammad Ali Habibidan jalmi soleh ahli tirakat. Mobil sabalata geus teu butuheun dunia, teu butuheun Habibidan mah. Tapi hampura Bapak Ibu. Nu bakal nepikeun roh ka Allah, nu bakal nyalametkeun ruh urang ka Allah